Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngawaler salam diluakeun mugia sing panjang yuswana, sing sarehat sadayana, sing arageng milikna, gampil barokah rezekina, sing istiqomah ibadahna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى سبق العوالم في الوجود بأسرها فالكل منه في الحقيقة مبتدا المصطفى خير الخلائق من سما وعلى على فلك السيادة سوددا صلى عليه مسلما مولاه مع آل له والصحب ما نجم بدا هو رحمة للعالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى يا رب عطر بالصلاة ضريحه وأدم عليه سلام ذاتك سرمدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله ونبيه وخليله وصفيه وكليمه وحبيبه الذي ترجى شفاعته وخاتم أنبيائه فلا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك ومجد وعظم وشرف وكرم على سيد المرسلين وإمام المتقين وشفيع المذنبين وحبيب رب العالمين سيد الكونين والثقلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد ولر سدينا سنتاري سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحابه الصالحين والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم اجعلوا يوم ميلادي عيدكم وصلوا وسلموا علي فيه تنالوا شفاعتي يوم القيامة الحديث الشريف والله أعلم ورسوله بمراده.
anu kalintang bisan lebih hormat al-mukarramun para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, asatidah, para pimpinan pondok pesantren, para pimpinan majelis ta'lim, para pimpinan DKM masjid, para sepuh, para sesepuh, kasepuhan anu aya di patempatan, wabil khusus sahibul fadilah, sahibul ma'had, pimpinan majelis ta'lim dan salawat al-furqan, kegesana kang ajengan, ajengan muda, ajengan ilham, moga-moga panjang yuswana, amin. Tambih barokah ilmuna, amin. Salamina sing ayadina rahmat Allah Ta'ala, di majelis ta'lim sing tambih barokah, amin. Wabiru dipi hormat para tokoh agama, tokoh masyarakat, aparatur pemerintahan sadayana, umumna sadayana dulur-dulur, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi, khususna warga masyarakat Dusun Cijolang, Desa Margaluyu, Kecamatan Tanjung Sari, Kabupaten Sumedang. Alhamdulillah saksanaos kaayaan hujan bari tengah wengi, urang sadayana masih keneh kersa linggih dina ieu acara murudan anu mulia. Moga-moga tunduhna, cangkelna, hoream-na, oge tirisna sing jadi janjaran, sing jadi pahala, sing jadi catatan amal soleh kang bakal jaga di akhirat. Supados ieu acara tambih sae, tambih barokah, mangga urang sasarengan heula ngadoa ka Gusti Allah Ta'ala. Angkat pananganna sadayana. Muka kecelakaan cai hujan, moga-moga sing tambih barakah, amin. Tuturkan gusadayana, bismillahirrahmanirrahim. Angkat suarana sadayana, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala ruhi سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صلي على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Mugia berkah ieu pangaosan, ieu murudan, dosa-dosa urang kalepatan, urang sing dihapunten ku Gusti Allah, amin. Amin. Dosa-dosa urang kalepatan, urang sing dihapunten ku Gusti Allah, amin. Amin. Dosa nu alit, dosa nu ageung, dosa nu karaos, dosa nu teu karaos, amin. Amin. Dosa nu dihaja, dosa nu teu dihaja, dosa nu enggal keneh, dosa nu parantos lami, dosa sakujur awak urang, dosa seca, dosa cepil, dosa letah, dosa panangan, dosa sampean, terutama dosa hate. Mugia hate nu gelisah sing digentos ku kabingahan, anu kotor hate sing bersih hatena, anu poek hate sing caang hatena, anu teuas hate sing leuleus hatena, anu sulit hate sing jembar hatena. Mugi doakeun anu nuju teu dararamang, mugia sing enggal-enggal dipaparinan kasehatan. Anu nuju gaduh masalah sing enggal beres masalahna. Anu tos rumah tangga sing tambih bahagia. Anu jomblo sing enggal kenging jodohna. Mugia anu hamil sing sehat orokna, sehat nu hamilna. Sing lancar dugi ka waktos ngalahirkeunana. Anu dacan gaduh putra sing enggal dipaparinan turunan, utos gaduh putra sing saroleh turunanana, barudak nu sakola, nu masantren sing karengeng ilmu anu manfaat,
Oke, anu usaha didoakan sing lancar usahana. Anu calan sing marema hicalanana. Anu tani sing lancar tanina. Anu barogah hutang sing buru-buru lunas hutangna. Anu temoga duit sing laloba duitna. Didoakan ieu lembur dusun Cijolang sing jadi lembur anu barokah. Lembur anu pinuh ku kasayan. Ditebihkeun tina kaawonan. Warga masyarakatna sing saroleh sadayana, sing tambah getol ibadahna. Ya hujan sing jadi hujan barokah, hujan kasayan, hujan ampunan, hujan kanyaah rahmat ti Gusti Allah Ta'ala. Oke, muga-muga urang sadayana nu hadir didoakeun sing tiasa arangkat ka Mekah Madinah. Tiasa ibadah haji oge ibadah umrah. Maut husnul khatimah. Mugia sadayana doana sing diijabah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahim, Malik yawm al-Din, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, Ihdina الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم, غير المغضوب عليهم ولا sarang salawat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Semua bersuara subhanallah. Atanapi suluk salawat, atanapi syair-syair anu eusina nyarioskeun kaagunganna. Oge kacintaan urang ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambil miwados ngaos qasidah, ngaos suluk salawat, ibu-ibu, bapak-bapak sadayana wayawanar nyebatkeun sallallahu alaihi insya الحب لك صلى الله عليه والحرف لك صلى الله عليه والشعر إن غنى والشعر إن غنى
ittaq alaihi. Andin, Elsa, Karali, Al duduk Al, nyari dia. Singkat, padat, mugia sing manfaat. Amin. Kurang nyari oskun ciri-ciri jalmi anu leres-leres cinta kakang jeng Nabi Muhammad. Cintarik atu kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, kupingkan terakhir nu bisa ngajawab diberi hadiah 100.000. Siap? Siap. Ayah 100.000 nanti orang ngolok terus aku. Ah, 100.000. Siap? Oh, kupingkan. Bonus tak terlalu bisa ngajawab. Naon wae jalma nu cinta ka Kanjeng Nabi cirina kahiji. Akthar dzikruhu, teu bosan, teu cape, teu rireun, seueur nyebat-nyebat jenengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus saya unggal poe maca shalawat. Isuk-isuk shalawat. Berang shalawat bantuan atuh sore. Shalawat. Peting. Shalawat. Di imah. Shalawat. Di pasar. Shalawat. Di pasir. Shalawat. Gerdiuk. Shalawat. Gernangtu. Shalawat. Gernagoler. Shalawat. Tiada hari tanpa shalawat. Begitu jelema nu cinta ka Kanjeng Nabi. Laras cinta. Para ulama nyontohan anu gentur waliullah maca shalawat mun farijah 4444. Leres henteu? Abu Yalon putrana Mama Cibabat di Bandung ki Haji Raden Ahmad Zaini Dahlan waliullah maca shalawat saungi
Mauskan salawat sallallahu alaihi Muhammad 13.000 kali. Ya, para ulama sanes nyontoan sadinten saungi nu ngaos salawat dugi ka 10.000 kali, dugi ka ratusan ribu kali, bahkan mama rene nu di Cikalong Wetan anjeunna kantos ngaos salawat sadinten saungi saking sono ka Kanjeng Nabi anjeunna dugi ka maca salawat sadinten saungi 10 juta kali. Allahu akbar. Semakin nambahan orang maca salawat, semakin nambahan cinta hati orang ka Kanjeng Nabi. Insya sahur yang mulia, samahatul ustaz Imam Habib Abdul Rahman bin Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih radhiyallahu anhu, beliau mengatakan orang yang membaca salawat kepada Nabi maka hatinya akan tersambung kepada Nabi. Dalam artian kata, jelema nu maca salawat hatena bakal aya setruman ka Nabi nyambung. Amin. Amin. Hayang hatena nyambung ka Nabi. Hayang hatena aya setruman ka Nabi. Hayang. Tos kontakkeun atuh sakelarna. Tos ngobrol ja. Heh. Lamun hayang hate nyambung ka Nabi, kontakkeun sakelarna. Naon sakelarna teh? Salah sahijina retah urang tong eureun maca naon. Terus maca salawat. Rek dihat rohan pek, rek ayeuna di terbangan pek, rek ayeuna di gambusan pek, ayeuna bade henteu naon-naon pek. Nu penting naon, urang teu rireun teu bosen maca naon. Ya, kalau baheula mah rek nurudan ti imah keneh maraca salawat nyala kertas pek. Ya, datang ka tempat murudan dekul maca salawat. Balik tina murudan dekul deui maca salawat. Can biasa kulam kolot baheula mah lamun can maca salawat 100 bahkan 1000 kali. Leres henteu Bu? Jawab leres henteu? Leres. Rek naros ka urang Cijolang, aya urang dieu cinta ka Nabi? Cinta. Cintari cinta ka Nabi? Cinta. Sabaraha ribu sadinten saungi ngaos salawat? Asok semangat maca salawat asok? Asok. Ya. Karena sumkana maca salawat mah saur Habib Husain Al Jufri di Cianjur aja kudu semangat, ya kudu semangat jika urang karena piduiteun. Oh karena piduiteun mah aja bahkan kudu leuwih. Tinggali aja karena piduiteun mah jam 1 peuting jam 12 peuting nyari laras teh. Ngorejat hudang jag-jag dangaran karena naon piduiteun. Tah karena salawat mah kudu leuwih di kitu. Semangat mah kudu leuwih. Insya, wow. Tapi kabuktian nama aja, karena salawat teh hoream, jika orang aja, ya, manggihan sesehen dua jalan kira-kira semangat itu, aja, hoream naka cida, mataku gitu na orang sing naik maksakan maca, sing tarik sing naik maca, maka di dia ayam majlis salawat teh, kebiar-kebiar salawat, terus baca salawat. Amalan yang istimewa di akhir zaman salah satunya adalah membaca salawat. Salawat mah fleksibel aja, rek keur suci, rek keur haid bisa. Beda jeung maca Quran. Maca Quran mah keur suci biasa, aing keur haid teu biasa. Tapi maca salawat urang keur haid oge tiasa. Bahkan urang keur nangtung oge tiasa, urang keur leumpang oge tiasa, urang keur kumaha oge tiasa maca salawat. Insya Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Jika kamu baca sholawat mah bakal bersih hati, dosa bakal dihampura. Amin. Berkah sholawat tarai bakal cahayaan. Cek bahasa budak ayeuna mah bakal glowing. Bakal naon? Glowing. Ece hoyong glowing. Teu kudu make krim siang krim malam komo make MS glow. Berurang mah ece umat Islam hayang glowing. Ece maca sholawat teh kana cai, terus caina naon? Udukeun atau usapkeun kana rarai, insyaallah bakal glowing. Asal getol we maca salawat na insya Allah. Yang kada mi HP lamun kering siang kering malam kudu make sakabeh awak. Sabab lamun beungeut kumpul kita dibuka belah. Teu bodas teh agoleutna hum. Di awak mah hi. Nah, ningali awewe jaman ayeuna barudak kada ulah ningali beungeut tapi tinggal di sukuna. Lamun sukuna bodas kaluhurna ge bakal bodas. Lamun sukuna hideung maka tengane kaluhurna ge bakal. Loba ayeuna mah loba menipu, loba kamera 360 bahkan kamera jahat. Aya dina foto bodas aya pete buktina mah hideung. Mataku barudak ayeuna disebut awewe zong. Laras henteu?
Kami doakan cara reasing bodas luar nasing bodas jerona, amin. Bodas ayana salirana bodas jeng hatena, amin. Simbensi sadayana ku berkahna salawat, amin. Oke berkahna salawat, insyaallah urang bakal pangcaketna di akhirat sarang nabi. Berkahna maca salawat, urang bakal kening syafaat di nabi. Berkahna maca salawat, urang bakal sasarengan lebet ka surga sarang kangjeng nabi, amin. Ya Rabbah, doakan sadayana sing jadi ahli surga, amin. Jadi ciri nu kahiji jelema nu cinta ka nabi naon? Hindari atuh jawab naon? Retana teu heureun teu bosan maca. Insya Allah. Kadua, jelema nu cinta ka nabi cirina sok sono wae ka nabi. Sakali deui naon? Sono ka nabi, rindu ka nabi, kangen ka nabi. Aja dia urang baheula bobogohan, ya. Urang masuk sono henteu. Oso, asa kamari panggil teh gua ayeuna geus sono deui leres henteu. Kabeh ingat dia, isuk-isuk ingat dia, urang ingat, sore ingat, bobogohna ka saha? Ka dia, ya, sono ka dia. Urang cinta ka nabi aja, lamun cinta ka nabi kudu sono ka nabi. Ya, unggal poe sing sono, sing kangen, sing hoyong penak sareng nabi, walaupun hanya dalam mimpi. Insya Allah. Tuh puguh aja makamna, puguh di Madinah aya makamna aya kubah hijau Qubbatul Khadra. Ya, pek nu barokah milik kukumpul nabung sing bisa jarah ka Madinah. Amin. Ayeuna maca selawat di Cijolang ke masing bisa maca selawat di Madinah. Maca salawat payunan makam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Ingat Pak Haji Mihape, di mana maca salawat payunan makam Nabi, tos teu aya nu kieu naon sababna iwal ti nangis. Assalamualaikum ya Rasulullah. Dokteri ke parana teu katahan. Nu kitu jelema nu cinta ka Nabi saking sonokna. Bahkan jamaah haji jamaah umroh kapungkur sauna tika tebihan teh tos hoyong dirungsurkeun tina beus teh hoyong lumpat ka saha ka kanjeng nabi. Bahkan aya nu lolong seraan aya nu nepi ka ngesot hoyong pernah ka nabi. Allahu akbar, nya luar biasa, subhan. Atuh Pak Haji abdi mah teu boga can boga duit, can bisa umroh, can bisa haji, can bisa haji, komo ayeuna haji can dibuka-buka 2022 ge moal aya hajian dan duitna kapake ku pamerintah, ya. Asli 2022 mal aya hajian, umrohan ayeuna di Arab geus dibuka, diurang, dipersulit. Ya, candi candi ACC. Moga-moga sing enggal dibuka deui, amin. Kieu we ayeuna mah can boga duitna, can boga hajian, can bisa umrohan, minimal tiap dinten rek kulem urang sing boga rasa, ya Allah, abdi sono ka Rasul. Hayo abdi dinaungi ieu mimpi sareng Rasul. Pasok kitu tara. Jawab bahasa gitu tara. Mimpi teh hayang jeung si Aleh teh jeung si Alin. Hah? Cing atuh aja tong kamalinaan teuing kana film teh nya. Ayeuna mah urang gali bari deui kana anu asli nu ditika cinta ku Allah, nyaeta kanjeng Nabi Muhammad. Si Alin mah moal nyalametkeun urang. Si Aleh mah moal nyalametkeun urang. Nu puguh nyalametkeun urang mah saha? Kanjeng Nabi Muhammad. Kita kurang sing sono ka nabi, jelema nu cinta ka nabi hoyong pernah ka nabi. Insya pengke balik ti dieu memeh kulam ya Allah, abdi teh wih muludan. Muga-muga we ayeuna wengi ieu, muga-muga sing tiasa pernah, sing tiasa ngimpen pernah sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Doakeun sareana nu hadir, muga-muga sing tiasa mimpi sareng nabi. Amin. Ya Rabbal. Duh bagja kacida lamun urang geus mimpi sareng nabi. Amin. Insya jawab atuh sumangat. Insya dua naon cenah sono naon cenah dua cintari haji deui dua hiji maca dua sono nomor katilu jelema nu cinta ka kanjeng nabi letahna sok sering nyarioskeun kaindahan-kaindahan nabi. Sok nyarioskeun kahebatan-kahebatan nabi, sok nyarioskeun kaagungan-kaagungan kanjeng nabi, sok nyarioskeun kana akhlak-akhlak mulia nabi, sok nyarioskeun kana kahebatan kaunggulan kamuliaanna nabi.
Rek dongeng-dongengkeun ka budak bahwa nabi teh nu jadi rajana sadaya makhluk, rajana para nabi, para rasul, panutup para nabi, para rasul, upang payuna didamel ku Gusti Allah, didamel nage tinu cahaya, cek santri mah aslul wujud wasababul mawujud, asal mula bibit buit sagala rupa damelan Gusti Allah. Oke, Kanjeng Nabi teh adalah nu jadi kageudeuh kakasihna Allah. Kanjeng Nabi teh nu jadi rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi teh nu pangsolehna saalam dunia, nu pangkasepna saalam dunia, nu pangsampurnana damelan Allah anu jadi kunci syafaat engke dina poe kiamat. Nabi teh jelema nu panghebat-hebatna. Pek dongengkeun ka anak incu urang, meh anak incu urang, dulur urang, apaleun nu hebat teh saha? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abi pernah naros ka budak leutik, jang ari nu hebat di dunia ieu saha? Jawabanna teh rupa-rupa, aya nu nyebutkeun Ultraman, aya nu nyebutkeun Boboiboy, aya nu nyebutkeun si Upin Ipin. Hah? Naon sababna beut ngajarawab kitu? Sabab maranehanna barudak leutik di naon? Di momoy lalajona nu karari tu hungkul. Coba ku urang jelaskeun, nu hebat lain Ultraman, nu hebat lain sasaha, nu hebat adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pek dongengkeun, ya. Ucuk, wabi didongengkeun ka pun anak yeuh. Kanjeng Nabi mah hebat, naon hebatna geuning batur macan orang kafir bisa ka bulan. Kanjeng Nabi mah bulan nyamperkeun ka Nabi. Hebat bener. Bulan nyamperkeun ka Nabi. Disauran bulan ngalitan terang mayun ka Rasul. Uluk salam ka Nabi. Assalamu alayka ya Rasulullah. Aya pikir saeunaon salira. Hebat bener. Eta cek Dul Sumbang mah andai bulan bisa ngomong, Rasul mah bukti bulannya ngomong ka Nabi. Luar biasa, hebat enggak? Jawab, hebat enggak? Geus kitu bulan dibagi dua, kunaon ku panahna? Geus bulan bagi dua, kahiji deui. Geus kitu ngaleutikan bulan sagede endog japati, terus ngaleutikan asup kana naon? Lebet kana raksukan Rasul, kana acuk Rasul ka dieu kana jubahna. Terus kalebet Rasul, kaluar tina tungtung soban sorban Kanjeng Rasul. Saha jeung mana nu bisa ngadulang gaper bulan jiga ditu? Tapi ka bulan muridinan Ka'bah di piwarang tawaf ngagugu ka ku Rasul di piwarangna. Allahu Akbar. Hebat teu? Luar biasa. Basa ce. Kupinggeun bahkan Rasul cahaya Rasul langkung caang tibatan cahaya naon we. Urang muninga nu caang teh pa di alam dunya teh naon? Panon poe. Rasul mah ahla minas syams. Langkung caang tibatan panon poe. Namun Rasul keluar di siang-siang dinten, eta sok ayah kawan menghalanganana. Naon sababna panon poe isineun di mana Rasul ayeuna dibuka awanna. Naon sababna eleh cahaya matahari ku cahaya Rasul. Hebat teu? Hebat. Panon poe geus kitu caangna eleh ku cahaya Rasul. Luar biasa. Pek dongeng-dongeng. Komo dina muludan. Muludan pek. Ya tina 100%. Wayahna 80%, 80% mah eusina ngadongengkeun tentang Kanjeng Nabi. Amanat abdi dipun aki, Abuya Ki Haji Ahmad Busiri Muslim, guru pasantren Al-Burdah. Oke, rakana pamirsa Abuya, Ki Haji Muhammad Muhyiddin Abdul Qadir Al-Manafi ti Asyifa wal Mahmudiyah. Amanat anjeunanana ka anak incu anu ngaku ngamurid ka apa? Wayahna di mana rek ngadongengkeun muludan? Tong loba teuing heureuyna sabab sing izin bece muludan acara suci acara sakral tong diparake heureuy laras henda laras henda sok aya eta teh bece sok teu bisa ngabedakeun mana acara hiburan mana acara muludan mah acara nu hebat acara nu luar biasa kademi HP ya dongengkeun akhlak Rasul najan ajengan 1000 dijajarkeun dina panggung 1000 ieu mah ajengan kabeh kita ngadongengkeun Rasul moal beakeun bahan materi saking lobana saking seueurna agung kang agungna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo kaagungan Rasul mah di mana dituliskeun langit dipatek dipake kertasna patlot pulpena adalah tatangkalan saalam dunia tintana cai laut saalam dunia
dipakai nuliskeun keagungan Rasul. Moal cekap, moal cekap, saking agungna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Jawab luar. Pek dongeng-dongeng ke sahur pangarsapun guru zikrul anbiya ibadah. Ari nyarioskeun para nabi teh adalah ibadah. Ieu nyarioskeun raja na nabi. Sahur pangarsapa oha waliullah. Nyarioskeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah raja na ibadah. Subhanallah. Jawab subhanallah. Pek dongengkeun. Baca pesek tah maulid maulid. Pesek berjanji teh. Bajakeun ka jamaah, bajakeun ka anak cucu, bajakeun ka dulur, bajakeun ka umat Islam. Meh kabeh apaleun kana kaagunganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelema nu cinta mah sok kitu. Ya, apal kana kahebatanana, apal kaseneng rasulna, apal akhlak rasulna, apal kana sagala rupi tentang rasulna. Nu kitu jelema nu cinta ka Nabi. Bahkan kolot baheula mah abi kupun mini bahala berjanji teh ditalar aja. Ya, ditalar akan berjanji teh tina abdi ul imla nabi kawakan sallallahu alaihi wasallam sabidal hayawat tawadu. Ya, cepun mini teh jang di mana jujang cenah cinta ka nabi pek talar cenah berjanji. Talar we heula cenah. Keing hartiana mah cenah bari bari jalan. Tapi talar aja. Nabi kama nepi ka doa berjanji teh Allahumma ya basitul yadaini bil atiyah. Terus kuwi kaberes. Ya, gitu bahkan di Mahmud aja di mana ayeuna Muludan teh saurna di Mahmud di Bandung di makam di mana Muludan teh kapungkur mah berjanji ditamatkeun enjingna Muludan deui cintun duror ditamatkeun enjingna Muludan deui tebah ditamatkeun enjing Muludan deui saful anam ditamatkeun urdah ditamatkeun kitab-kitab maulid dibaca. Muara isina nyarioskeun kaagungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu pantas diagungkeun ku urang. Ya, kelahiranana dimulyakeun ku Gusti Allah. Jadi nomor katilu naon? Teu joget. Teu poho deui. Cai cacak tilu geus paroho deui. Hiji teu eureun nyebutkeun salat. Dua sono ka Kanjeng. Nomor katilu. Ya, nyarios-nyarioskeun tentang Kanjeng, tentang keindahan kemuliaan Kanjeng. Ya, dongeng sungguh urang. Ya, imah status sungguh urang. Nabi Muhammad itu sosok yang paling mulia. Dan imah status teh OTW, status teh ayeuna udah hareun we, selfie we, TikTok we, kana kala itu. Laras henteu? Jawab laras henteu? Jawab. Ambiluhakeun sing biasa ngadongengkeun Rasul. Amin. Ya Rabbal Insya nomor kaopat jelema nu cinta ka Rasul dina hatena sajadi ti cinta aya ngagungkeun ka Rasul satu sok anu sakur berpatulah patali jeung Kanjeng Nabi kumanehna diagungkeun akhlakna diagungkeun kelahiranana diagungkeun Isra Mi'rajna diagungkeun nuzulul Qur'anna diagungkeun muharramna diagungkeun intina saur para ulama di mana usum mulud sing naik muludan, usum rajab sing naik rajaban, usum nuzulul Quran sing naik nuzulul Quran, usum muharaman sing naik muharaman. Anu esina adalah niat ngagungkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rek secara umum pek jika kieu urunan pek ngayakeun acara tabligh akbar. Rek secara khusus di imah pek urang sanajan sorangan duaan niat muludan di imah baca maulid baca marhaba. Jadi muludanana insya bahkan insya Allah tiap acara muludan sahur para habaib nabi na bakal hadir di eta tempat. Amin. Para malaikat na tamplok hadir di eta tempat. Lain malaikat nu ecek-ecek, malaikat anu jenderal-jenderal na malaikat. Malaikat Jibril hadir, malaikat Mikail na hadir, malaikat Israfil hadir, malaikat Izrail hadir. Bahkan aya malaikat nu namina malaikat Sorfiail hadir, malaikat Qurbiail hadir, malaikat Ainail hadir, aya malaikat Sofun hadir, malaikat Hafun hadir, malaikat Mukharrabun Karubiyun hadir. Bahkan lain hiji dua jutaan malaikat tamplok hadir dina acara muludan. Luar hebat ente. Hebat muludan teh hebat. Pek luar biasa. Komo abdi salut ka urang dieu.
Dusun Cijolang, wayakir masih kena muludan. Tepuk tangan buat Dusun Cijolang, tepuk tangan buat Majelis Salawat Al-Furqan. Luar, jawab cindari luar. Alhamdulillah. Diruakeun sing istiqomah muludanana. Amin. Ya Rabbal insya beri kita opat nomor keopat naon ngadungkeun kana Nabi zoom mulut mulu zoom raja beraja pek ayakin saya insya ya berkahna murudan mah ieu lembur bakal barokah. Amin. Majelis taklimna barokah. Amin. Terus ayeuna baju nuri pake barokah tiung kopeah nuri pake barokah tuangan mulut cai mulut sadayana barokah insya. Bahkan itu ayah kejadian ibu habatu ayah ibu-ibu tilu dinten deui rek dioperasi ayeuna nyerak cai dina mulut dan disimpen dina lahunanana terus dina hatena teh kieu Gusti abdi teh cenah gaduh panyawat kanker tilu dinten deui bara dioperasi moga-moga berkah muludan ieu cai nu dicepeng ku abdi sing jadi lanong kama abdi dicabut panyawat abdi sing didamangkeun ku Gusti berkahna muludan. Terus ya pada kulem di leut. Begitu gugah bobok, pekte ngaros hampang salila. Nah cina teh meni hara rampang ah. Cana ke hari di check up. Check up ke rumah sakit Hasan Solihin. Hasan Hasan Sadikin, Sadikin mah alon, Solihin mah aman. Cana ke rumah sakit di check up, begitu di check up. Pekte si kankerna teh ayah. Olohok dokterna oke. Ibu ini kenapa kankernya kok tidak ada? Cek ibu-ibu teh. Alhamdulillah dokter, abdi bingah, dia teh berkah cai muludan. Eta dokter orang Kristen nanya apa itu cai muludan? Kalau dokter mau cai muludan, dokter harus muludan. Akhirnya dokter masuk Islam, bagja jadi mualaf. Alhamdulillah. Tuh dakwah eta teh. Dakwah gara-gara ku cai muludan. Hebat kita. Jawab hebat enggak? Bahkan cangkaruk mulut aja, bahulah mah ya cangkaruk mulut, sok nyencong celot, lumpang, kan lumpang luhur nanti sok di daunan, lat di cana, teh teh jadi jimat, ya sok disimpan aja, dipuaikan, disimpan, ya, ini waktu cina kapa waha waliullah, ayo no minta jampe, di lembur nanti lo bangsat, si bangsat nanti hebat, jago, tebenang-benang, ku itu tebenang, ya liat, heueuh ecek apa teh lah keturu ku jampe cenah awurkeun ieu cenah di gang anu rek asup ka lembur ya diawurkeun sakuriling lembur teh ku cangkaruk mulut saeutik-saeutik eta si bangsa teh tungtung nama beunang ku kurilingan ari eta lembur heh bari mamawa eta nu dipaokna heh tungtung nama taluk aya bae teh nanyakeun ieu anjeun meunang jampe bisaha cenah euy kami senang no ngalap doa jadi bangsa teh puluhan tahun kami eleh cenah ieu ku jampe jampe naon cenah nu dipake cek warga masyarakat teh tah jampe na ge kunaon cangkar mulut hebat luar laras endah laras endah bahkan eca ieu Eyang Prabu Cigone Wahke di Muhammad Marzuki waliullah kan pas eca kupingkeun menghaji oleh sarsawios buyut mah gaduh sakieu teh kain sakieu ya kain sakieu tilas kerahna acuk Eyang Prabu sakieu ya ngan eta acuk teh cenah sok paranti di angin muludan jeung raja pangporma di angin haos nyawe diteuteuk cenah butos ngandun teh kabagjaan cenah acuk mah teh. Lah seueur nu hoyong bobara hiji saacuk pada ngaguntingan eta buyutna kabagian sakieu. Hiji waktu di Cigonewa aya nu edan. Guru edan. Ngamuk ku polisi teu beunang. Dijagaan ku jelema gede tanger teu beunang. Ngamuk we. Lumpat ka mun haji oleh. Haji cenah cik jampean atuh cenah ieu teh nu ngamuk teh teu cageur-cageur. Ali cenah ka dieu. Haji oleh teh cenah ka dieu. Geus jarang pencang atau sudah ku jampe itu jampe ieu teu mati kudu ku ieu eta kaen mah teu sakieu dialungkeun ka nu gelo nu keur edan teh jarang pehe ih
Cing, kapan keur murudan eta cali? Eta si kaen aja alungkeun ka jelema nu gelo, ngadadak eureun gelo. Hebat teh. Ning acuk nu sok dipake murudan. Luar biasa. Entar sininya, sininya kayak dinanan sininya. Murudan mah bakal berkah sagala rupana. Amin. Joson sistemna nu sakieu hebatna tu make arayna. Luar biasa cing tapi barokah. Amin. Kameramena sarajan pahujanan, ditiungan, dipayungan kameramen. Semoga sing tapi barokah. Amin. Amin. Yeuh hadrona sing tapi barokah. Panitiana sing tambih barokah. Amin. Jamaah anu hadir sing tambih barokah. Nuwih ti payun oge keun maen lakeun sing barokah. Amin. Ya Rabbal insya timurudan mah barok. Mun aya nu nanya ka urang, naon cenah euy make jeung guru murudan? Ya. Uwah ti dituna, jawab ku urang. Nah iraha ti ditu? Mulai nanya murudan eueuh ti dituna jawab urang tong ku dalil teu lieuh ku kitu wae geus eueuh ti dituna murudan mah jawab urang na iraha ti ditu aya nu sok teu beuki murudan aya jawab urang lamun nanya murudan teu teu meunang murudan eueuh ti dituna jawab ku urang ari iraha ti ditu daras teh Oh dalilna, oh dituna teu dicontohan ku Rasulna, jawab ku urang. Ih, teu apaleun. Kitu teh jawabna geus. Kumaha cenah ceuk? Ih, teu apaleun. Mata kalamun aya nu nyarek murudan, Neng, jawab ku Neng kumaha? Ih, teu apaleun. Geus kitu. Mamah ke jeung teu apaleun. Kalau Anda ingin tahu murudan, tong maka nyalahkeun murudan heula. Abdi kantos kuliah di UIN, Nan Gunung Jati, temu di UIN. Ewa baturan ece, tubuh ki murudan. Ah, cenah murudan teh. Wah, cenah pokona mah, temenang. Iji waktu keur ngekos. Ece abdi teh, buka duit teh, untuk ya. Terus kumaha tuh, ayam dahar. Ayo dijigirin kulit teh, no murudan. Ayo no murudan kan pasti ayo tua, ne? Ditipu abdi teh. Kopea, sedih, oi. Pakai kopea, ayo milu. Buka duit itu, ente pokoknya mendahar, ngeus cici. Ini teh karena murudan, wah abdi teh dibawa ke hareup, saya di hareup. Beuki kituan manehna teh. Bae imah teu teuunan cenah bita murudan, ngeus cici mah penting dahar. Aya ajeuna nanti ngajelaskeun tentang murudan di ECS teh kolot baheula mah nya. Ceramah teh wirajeung loba ajeuna jaman ayeuna, loba bodorna, contoh seutik cakakak, contoh seutik cakakak, Rasulna teh dibahas. Terus ente Oh, wajah mah ayeuna teu masantren ujug-ujug jadi ustaz. Eta di mana ngajina? Leres teu? Ari kana pasantren nya nyebutkeun ngajina di mana? Ka Banti Bali. Eta ustaz teh ngajina di mana? Ka ustaz teh bari nya masantrenna. Ari ka ustaz nu rame, ka ibu cenah rame. Eta rame mah ieu tong ngonang ajengan ngonang si Sule jeung si Oang. Cakir, leres teu? Ya, insya Eta budak bobaturan Cicing weh. Hari pas waktu nadahar, lece kalakah ceri. Cicing dimana-mana cicing waktu nadahar kalakah ceri. Oh cina era, era kunao. Dengan muludan te cina. Nah, te bid'ah. Oh cek sahab bid'ah. Cek mani bid'ah sote. Cek urang madahin te. Naon sababna. So, cete didinya biar muludan. Ayah silaturahmi, ayah. Ngaji Quran, ayah. Ayah. Dikir, ayah. Maca sholawat, ayah. Tolabun ilmi, ayah. Terus aina naon? Sodakohna? Aya teh ka dahar aina. Tungtungna manehna aina deuk ki murudan. Kolotna teu beuki, lancet-lancetna teu beuki, manehna mah sorangan teu beuki murudan. Luar tek turutan ku urang. Alhamdulillah. Tak cek mah abdi teh terang alasan cek anjeunanana, geus kema bisi nu teu beuki murudan tong dijawab ku dalil aja. Da moal narima rek di dalilan Quran, dalilan hadis, dalilan para ulama oge moal narima nu teu beuki murudan mah ya narima na kumaha jawab we kieu yeuh lamun ayeuna nu nyarek murudan jawab ki teu apaleun pamarang sararea ieu teu apaleun geus balik ti dieu aya nu nyarek jauh naon cenah murudan teu meunang bid'ah ih teu apaleun jangan ngomong atuh aicang murudan mah leres teh Itu alhamdulillah. Nama sallallahu alaihi wasallam. Amin.
kaopat mau dia teh nyabungkeun ka kangjeung usum mulut sing naik mulut pek terus tungkurang terus nomor kalima tingali ka dia nomor kalima rela berkorban untuk nabi tahir buktina aja batur mah kita jam 11 dia bubar we ajengan canang geus oge tapi di dieu jam 2 jam 3 masih kene nagen hebat alhamdulillah yo kudu rela berkorban piraginahan tunu bicara lalajo persi lalajo liga champion aja tunu ge nepi ka dikopian cakan teu tunu dikieu-kieu panonte lah yang lalajo lara sunda cing atuh kana muludan mah kudu kieu we urang sing siap insya Allah sing kuat aja tinggal di pabuya pak kiainya wika jam 4 karek naik jam 3 karek naik di Bandung mah aja kamari jam 7 karek naik acara tos isa terus tang 7 enying-enying karek naik hebat bener mak ngetes ngetes jamaah ya luar biasa masya Allah eta jamaah nanti ayaw guys wah luar biasa ya cingdara berkorban untuk nabi aja korban urang macan saya tai kukuna Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an anjeunanana nuju nyarengan hijrah Rasul di Mekah ka Madinah lulumpatan ceuk ngajaga Rasul teh lumpat ka hareup lumpat ka tukang lumpat ka gigir belah katu lumpat ka gigir belah kencah dikuriring Rasul teh ditaros ku Rasul ai anjeunna naonna Rasul abdi gigi anda bilih aya nu nyerang bilih aya nu nyerang ti payun bilih aya nu nyerang ti pangker bilih aya nu nyerang ti gigir ku kitu na abdi kukuriringan cenah lulumpatan luar oh kacapek ya dugi ka hiji waktos menuju di Gunung Sur kan dipacok sampean Sayyidina Abu Bakar tuh kunaon ku oray ai Rasul cenah ulem dina lahunanana teu wantun kejet-kejet acan cali kieu hebat bener lah mun urang jol ngagurubuk dia alim dugi ka Rasul naon gugah ari teh teh meureun saking nyeri ngecelak ti sacana teh kana damis Rasul gugah Rasul teh kunaon anjeun boga kanyeri naon eta nu mawi hapunten ya Rasulullah eta teh bari kamar kami nantu ka Rasul teh tu ya aya teh saur Sayyidina Abu Bakar teh mana wih cenah abdi teh ieu sampean dipacok orang baru teh ucap ku Rasul teh ka dieu teh urang jampe diciduhan ku Rasul serot eh jauh damang ini jauh kempes ke ayat tapak dipacok orangnya luar biasa saya kecil curutan ku urang balik di dia ini dipacok orang ciduhan ku ece insya Allah mau acak paling kita mah bare namun sabab nak ciduh orang bera itu mah ciduh Rasul orang mah ciduh bau lara senda tapi luagen cara reanya sing naam sing rela berkorban untuk nabi ya rek harta rek banda nyawa sekalipun di mana dikorbankan ke nabi kurang guru maha siap jawab guru kumaha siap asok numan muludan asok sabaraha eh mah beja beja ku abdi dibejakeun abdi kantos kadu jamaah ieu mah tahadus binikmahnya sing jadi contoh di daerah perumahan elit abdi sok kaos sareng Kang Haji Apip rutin itu sama barat tahun kita kamari ngantun ke kerek ayam beren 4 sasi 5 sasi almarhum Pak Haji Ori bos kontraktor anjena tiap muludan ece anjenana ditaruh suati CF 200 juta kusorangan jadi tambahan ke batu taramen tadi batu eta ece datang mustami terebuan di tenaan jika hajat lebih di hajat oke sebaiknya nanti itu kan nih ya di reka-reka si tena nanti terus tuang lagi catering tengah diwakil batu tengah diwakil datang catering catering itu aja di tempat istri ayah opat tempat pamugat ayah opat cangker ajengan di lebat ayah jelma datang itu dituangkan terus ayah dicalikan guys beres balik nak di bekalan besek besek nanti atuh mewah aja kartika sari baru soker sekadur ngumpul di sewa duit tidaknya 100 ribu sewa hebat bener luar tapi kaki itu muludan nanti ini waktu ditanya ku abdi mata kapal teh abdi cing teh kikiraan cing teh rutin mohon saya sabaraha cing asa kedit ya haji kan 200 juta eta teh nu nyarira tara rame tara batur sana panji alhamdulillah c
cek itu terlebar Pak Haji di Tuhan umurahan 200 juta samiliar ada ayah duit nama gue aku di termurudah Allah hebat benar dan ini aku sepeda terus rela berkorban ke Nabi lara sendir jadi gantian ke Gusti Allah teh terisukut ke ngobrol yang Abi dong kini HP nanti huru Pak Haji cinta telepon diangkat ke Pak Haji nanti bosnya telepon ini sedang bawa uang besok ke Jakarta ya itu hukumannya nanti artos ke ngadam lalu perumahan tiba-tiba nak kumpul 2 miliar keluarkan 200 juta ku Allah di kontangan biar keluarga ini hebat enggak jawab hebat enggak tak anjarkan ini ayah bos konveksi rugi biar segala disita ya ku corona mesin disita, imah disita, mobil disita itu bukan anak-anak dongkap kamari ke guru nah Ece guru nate sesa duit sabaraha. Aya cenah Pak Haji 10 juta deui eta ge cenah dina tabungan. Geus teu boga naon abi cenah imah teu boga cenah nate. Ek percaya ka kami are beakeun 10 juta keur murudan. Eta Ece keur mah beak duit. Kabeh disita sesa duit ku guru nate tadi pake murudan. Da yakin beak. Beakeun kabeh keur murudan. Da Ece eta balik muludan isukna karena nyeuna rugi teh gara-gara ditipuan ku batur eta nu nipu teh euceu jeung narelepon ini sedang mau transfer uang ini mau ngirim duit tungtungna mah jadi beunghar deui lancar deui teu usahana teh si mana teh jadi disita atawa ditebus deui mobilna mesinna lancar deui we tina ladang naon yakin beakeun duit keur muludan Allahu Akbar subhanallah urang masa 10.000 ge nyumbang muludan di meja-meja geus geus muludan can abdi mah geus nyumbang 10.000 aya nu kitu aya tuh batu mah 200 juta geus sorangna luar sipnya ceuk keur muludan mah nya ke taun hareup mah sing langgung meriah amin ya rabbal amin ya sabar teh dan tilu kurang singkat ke nya terakhir jelema nu cinta ka Nabi nomor kagenep sareng sama sareng keneh nu kagenep jelema nu cinta ka Nabi ya tujuh nya pamang bisi anu kaliwa tujuh yang ke nomor kagenepna jelema nu cinta ka Nabi nyaeta kudu cinta ka duriah Nabi da kaliri jelema nu cinta ka Nabi kudu cinta ka duriah Kanjeng Nabi duriah Nabi kabagi dua aya dina segi nasab aya segi ilmu segi nasab disebut habaib, segi ilmu disebut naon? Para ulama. Jadi ka habaib kudu hormat, ka ulama kudu hormat. Ka habaib kudu cinta, ka ulama kudu cinta. Ya, awas. Bade habib nu kumaha pun kadeni hape. Awas. Deui mah cenah keras, deui mah lembut, tong dibeda-beda. Sakali habib tetap habib. Sakali Quran tetap Quran. Sakali ini. Ya, sakali Habib tetap kudu dimuliakeun ku urang. Sakali Quran tetap Quran kudu dimuliakeun ku urang. Naon sababna kubingkeun? Gelar Habib turunan Rasul moal kaudag ku ibadah naon wae. Becerek ibadah puasa saumur-umur rek mudang derajat Habib moal kaudag. Urang rek maca solawat jutaan kali rek ngudat darajat Habib moal kaudat. Urang ayeuna ibadah satara kebek beak waktu dipake ibadah hayang ngudat darajat Habib moal kaudat ku ibadah naon wae ku pantar urang. Naon sababna? Dina diri para habaib ada darah suci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laras enda. Mata kade, kade, kade. Ulah nyebutkeun kieu, ih Habib, Habib neraka. Kade. Teu meunang nyebutkeun kitu ka Habib. Laras enda. Jawab laras enda. Oh, cenah Pak Haji da keras. Zaman Rasul ge aya nu keras. Sayidina Umar keras. Ya, Sayidina Ali keras. Betul tidak? Nu lembut aya Sayidina Abu Bakar lembut, Sayidina Utsman lembut. Tiba heula ge aya berbagai macam cara dakwah teh. Laras enda, Bu. Komo ieu habaib? Kadeh Habib mah jalmi mulia. Ku Allah dijamin kenging syafaat Rasulna oge eme ka urang oge ceu turunan heula atuh laras henteu jawab laras henteu ya lamun urang ayeuna teu cinta ka habaib di akhirat moal direret-reret acan ku Rasul
Cek Rasul teh anjeun cinta ka Nabi, cinta ai keturunan kami, henteu. Moal direret. Naraos kitu aja teh direret ku Rasul. Beuh. Jadi hatena ka cinta. Tak ada ini HP, ini HP, ini HP, ya. Bisa ngadengin berita Habib gitu. Bes ulama, heh, jepek. Tong dipiruan. Komok jenahin nama. Na'udzubillahimin dalik. Moga-moga ulang sing betul cinta ke Habib. Amin. Sarua jeng ka ulama ke sarua. Sarua duriah Rasul, man. Kita mati lihat ilmu. Kudu dihormat ku urang, guru-guru dihormat, para kiai hormat, para ulama hormat, hormat ka saha, meh nyambung ka dituna sarua jeung hormat cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katujuh terakhir, jelema nu cinta ka Nabi, cirina adalah nurutan kana gerak-gerik ucap lampah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi jujur turutan ku urang, Nabi amanah turutan ku urang, pek gerak-gerik Rasul turutan ku urang. Ya, ti abdi mah hiji we. Geus buku aya jujur amanah mah nya. Rasul mah dipuji, dihina, digogoreng, Rasul mah tetap alhamdulillah. Sarua Rasul mah rasana teh. Dipuji kitu, dihina kitu. Teu beda, rasana teh. Dipuji alhamdulillah, dihina alhamdulillah, digogoreng alhamdulillah, difitnah alhamdulillah. Rasana teh. Jawab darah senda. Eca mau dipuji, eca menigelis jawab alhamdulillah. Kita itu ngaku goreng eca menigoreng patung alhamdulillah. Kudu gitu neng, neng menigelis alhamdulillah. Iya menigelis, neng menigelis bisa ya atuh lain gitu. Tapi jawab alhamdulillah. Kita yang menyebutkan neng menigoreng patung alhamdulillah. Ya story we. Laras enda. Rasul mah aja akan diciduhan unggal poe rek salat. Teu ngambek. Laras enda. Cerot diciduhan bari ciduh urang sare apal. Bogorah diambuan ku batur ku sorangan ge pingsan. Jadi ciduhkeun ka Rasul, Rasul mah teu ngambek. Susut we diwasu. Salat teh biasa bari unggal poe. Hiji waktu nu nyiduhan teu aya ditataroskeun ku Rasul. Ari nu nyiduhan api biasa ka mana? Ditataroskeun pek teh teu daman Rasul pangpayuna ngalayan. Allahu Akbar. Dugi ka eta jalmi lebet Islamna dugi ka jadi sahabat Rasulna. Hebat itu. Kana nyiduhan Rasul mah kalawah pangbeulana. Luar biasa. Hebat luar biasa. Jawab luar. Bahkan aja dicontohan ku para ulama dina keterangan kanu mewa ka urang, kanu geuleuh ka urang, kanu ngagogoreng urang, kanu mitnah ka urang, kanu ngahina ka urang, tong dibales ku ka gorengan, tapi balas ku ka alusan, mun boga beas bere beas, mun boga duit bere duit lah kanu mewa teh. Panggul beas ku sorangan, pikeun, akang nuhunnya, tak ieu buruhna, akang euceu geus nyewa ka abdi. Bere duit tadinya. Aya kira-kira na di Cijolang gitu. Mere duit kanu nyewa ya. Mere beas kanu nyewa ya. Oh ya, ngan lain mau beas, mau bedog. Sian mus nyewa ka ieu. Sian mus ngahina ka ieu. Aya gelut, leres henda. Emot saur Gus Dur almarhum, eca akan di mana jelema nyeri hate kene dihina ku batur, nyeri hate kene digogoreng ku batur, nu kitu teh can jadi jelema nu nya. Amatiran kene. Dalam menjelma nunya anma saur Gus Dur tara nyeri hate dihina ku batur. Hebat henda. Hebat. Anu kitu jelema nu asli mah. Jika Rasul tingali. Ya, Rasul mah aja tara nyeri hatean. Matak pantes saur Imam Ghazali radhiyallahu an resep hayang hirup bahagia hiji sibuk ibadah kadua tong babarian nyeri hate. Antek kene rek batur ngagogoreng paduli. Rek batur ngahina paduli, rek batur ngomongkeun paduli, rek batur goreng ka urang oge paduli, asal ulah urang we nu goreng ka batur kitu. Laras henda. Jawab laras henda. Kudu atoh geus di mana nu ngagogoreng? Alhamdulillah. Naon sababna urang teu nyieun amalna naon dosa dihampura. Hebat teh. Luar biasa.
Awas karenya ulah aya ngarendahkeun batur. Kamari teh abdi ngopingin ceramah salah saya Habib, kade ulah ngarendahkeun batur. Ulah-ulah sok muludan ari hasud dikukut. Urang sok muludan ari kalkuan goreng patuh. Lain salah muludanana kade. Tapi salah urangna. Ulah nyalakeun muludanana, muludanana mah luar biasa. Kan urang sing aerobah tiap tahun atau tiap muludan tiap ngaji teh sing aerobah we teu kabeh oge sarutak saeutik. Insya nurutan akhlak Rasulullah sallallahu wa sallim wa barik. Awas pangahina ka batunya. Sok sanajan nya batu teh keceu jelema hina. Contoh di mana panggih jeung nu mabok tong ngahina ka nu mabok. Di mana panggih jeung tukang doraka tong ngahina ka nu doraka. Di mana panggih jeung tukang zina tong ngahina ka tukang zina. Naon sababna? Urang teu apal gua ting manehna bisa tobat ditarima tobat ka Allah. Leres teu? Maotna husnul khotimah. Leres teu? Awas kadenya temenang ngahina ka batur. Kitu-kitu ge damelan Gusti. Ngahina ka jelema sarua jeung ngahina ka saha? Ka Gusti. Berarti di mana geus ngahina ka batur urang boga rasa leuwih alus di batur. Kareta bibit setan teh. Lawang mah setan teh. Di mana urang geus nganggap diri leuwih alus di batur, eta tah bibit iblis cilaka teh di dinya. Dina takabur geus nganggap leuwih alus di batur. Jelema nu nyama aja beuki tungkul aja. Geus ngarumasakeun teu boga naon. Ngarumasakeun awak nu Gusti Allah kabeh nu Gusti Allah. Alhamdulillah. Bece wabarah nukituna aja, ese, laras inda, karawas kuabdi ke ese, dipuji, dihina, alhamdulillah, anggara esok ayah nyeri hati, dihina, laras inda, dina tuang, ngehela, rosuma tuang lagi, tidur jari, ayo urang sabara jari, lima, beri make jurus beko, laras inda, rosuma sakedi-sakedi, beri gayung lagi lila, otomak sirmi atur, wah, wak, laras inda, Rasulullah lebih kali ganjal patuangan anaknya ku batu nahan lapar ya Rasulullah tuangan dia sekedi kata acan warak lirek kurang mau cer sarapan isu-isu bubur sama koneng kupat tahu jam sarapan ditanya ku batu terus tuang ke acan dua acan letak beda nanti sedetik Rasulullah sakedi tuang mah kurang mau sakedi tuang beda nanti sedetik tapi doakan cara reanya sing naon sing tiasa nurutan akhlak Rasul. Amin. Wadahna turutan akhlakna turutan meh urang jadi jelema nu cinta ka Kanjeng Nabi. Amin. Cung apal nu tujuh. Loh, kadinya ba. Tong si mang ari da. Ari mang tujuhanana sebutkeun. Hai Banser tolong supir ke urang adi. Sama adi. Mang ka adi tu Banser nu ditu. Supir abdi ke urang adi nyanak foto jeung minyak sih. Tadi gak harus rek jalan ke mana ini? Tadi itu amin ketemu. Sudah. Emang saya nangina ngandang saya Pudin. Ngandang saya Pudin tong ada lagi gak biasa. Lempen, ibu me di mana? Sukasari. Kucing mana aku nau gitu ya. Oh gemetar. Sukasari. Mang gak dia karena nau? Mapa? Ah. Sok. Budak seberi ji? Iji. Iji. Pemajikan? Iji. Iji. Tehnya nungwa. Aduh. Tau orang mana ya nung teh? Kayak temen. Aduh. Daik kan di canu. Daik kan. Kolot ini aja. Tuh. Cae. Nah bayangan mang, karena nyandung mah, lila-lila bakal kapangi. Dia harus kapangi. Iya. Dia serungkat. Iya. Mang, saya ngerti itu panggilannya saha? Pang Ipang, oh Mang Ipang. Mang Ipang sebutkan judulnya ciri-ciri jelema nu cinta ka Nabi ayat 7. Siji pirang-pirang Pak. Kan ka hareup atuh. Ya, yang 7 we cinta ka hareup. Oh, tadi atuh hadiahna ka dieu. Nu ieu we hadiahna. Lagi hadiahna tong duit atuh ieu teh mah. Itu jauh kahare, bayi nyanung hayang. Nah, ente mah ini. Pohon. Lama pohonnya. Tadi hati anak pasang ke di buminya. Dia foto abdi. Hayang foto. Ibu hayang, neng hayang. Mali. Meser, niatan sholat. Simpen lah, Ipang simpen di dapur di goahnya. Kondisionan berit. Lumayan. Tadi tambahan gue pak dia katanya main sengit pakai minyak sengit di pangnya dan udah habis yang tadi pakainya
Kamu nggak ngerek nyanung mau kudu sengit. Tadi sing sengit, trek sholat, sing sengit, trek ngaji, sing sengit, buah-buah bau gitu. Kata halnya, trek bawa ke imahir, atau hati balikin, atau lah gitu. Gue mesti ganti gini, terus sabar minggu, dan jika tuntuk. Dua minggu, astagfirullahaladzim, untung orang terpingsan. Kamu sakit gigi, kamu kalau wakannya sok ada itu atuh. Saling pula, dong, dengan itu hati-hati. Oh, ada yang saya undang-undang aja nih, mesti. Salam apa saya, salam saya buat ya. Tujuh ciri jelema mencinta karena bicung. Ayah, apa dia? Opik. Opik di mana? Di Gunung Manik. Gunung Manik. Tepuk tangan buat Gunung Manik. Hanya-hanya habis begitu ya. Jadi Pak Ustazah, catatan. Mau opik, langsung way to the point. Sebutkan ciri jelema mencinta kakang di Nabi Hiji. Semata sholawat. Kedua, semangat kanjeng Nabi Muhammad. Dilo, seorang nyeroskin kalungan kanjeng Nabi Muhammad. Kau pak, nagungkin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lima, rela berkorban untuk kanjeng Nabi Muhammad. Salam genap, cinta tajuliahna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir tujuh, mengikuti gerak gerik kanjeng Nabi Muhammad. Haji, tepuk tangan buat Pak Opi. Hadiahnya 100.000 sim barokahnya dengan partainya ditambahan bukunya Rupat kok. Simen di buminya. Dan hampura teteh nong editna pohon, abdi mah orang Garut aslina pohon, eta ngeditna bodas teh. Dari orang Garut mah biasanya sok hi. Meteka itu. Kirang bodas itu menih hidung orang teh. Tek di makanya simpan di barokah. Salam ke orang Gunung Manik. Tepuk tangan buat Mang Opi. Supaya ku salawat sareng doa. Tepan panakan, panakan atam prakir jadayana. Sallallahu ala Muhammad. Salawat. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma bihaqqi
salawatika wa salamika wa barakatika ala nabiyyika wa habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ij'alna minal ahya'i al-akhyari al-marzuqin ma'alladhina an'amta alaihim minal nabiyyin was-siddiqin wal-awliya wal-ulama wal-shuhada والصالحين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Tunggulkan mastakana, berumkan socana. Naon kahoyong suhunkan ka Gusti Allah. Mungkin diantara urang gaduh kahoyong, gaduh masalah anu berbeda. Mangga ngadaroa, sebutkan kahoyong urang. Ya Allah, as'aluka al-ijabah wa bisri yasrar al-fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim, malik yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbi firli amin. Tiup-tiup kana dampal panangan. Usapkeun kana mastaka kana rarai, na leher kana dada paduangan sampean. Balur kana panangan sadaya nyarat cai tiupkeun kana cai. Moga sing diijabah doa sadayana, ulih ti dieu sing aya perubahan dina kahirupan urang sadayana ka arah yang lebih baik lagi. Masaena sing jadi catatan amal saleh. Lelepat nanu awal nasing erina pangampura Allah Ta'ala. Sekitu nukapi hatur terpanggil sanes waktu sanes acara. Adamallahu wa'ayyakum ajrul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.